Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'amihil mutawatir wa ayyadihil mutakathir wa minanihil ghamir wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi ahli dunia wal akhirah wa ala alihi wa ashabihi ka anjumiz zahira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabat nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'du. Saulujeuning puji nu sampurna deudeuh pangalem sagamblengna kagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kalayan izin Allah urang sadayana tiasa kempel dina ieu tempat dina raraga mieling kana dipedalkeunana jungjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Semoga harapan dan doa yang kita sampaikan kepada Allah mugia urang sadaya nu hadir dina khususna kasagenap kaum muslimin wal muslimat dina umumna khususan nu ngariung dina peuting ieu mugia salamina sing aya dina rahmat maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Pertama-tama yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan wabil khusus kasadayana para kiai, para ajengan, para ustad-ustadzah, para pimpinan pondok pesantren dan majelis taklim, para kesepuhan tokoh masyarakat serta seluruh para pejabat-pejabat pemerintah setempat wabil khusus ka para guru, ka para kiai, ka para sepuh nu tetiasa disebatkeun nami hiji-hijina namun tengirangan rasa hormat oge ta'zim simkuring ka para guru sadaya nu halaladir urang doakeun ku sadayana mugia ieu guru-guru urang sing paranjang umur amin sing ditambih-tambih barokahna ditambih-tambih kamulyaanana sing diangkat darajatna sagala rupi ilmu nu parantos didugikeun ka urang sing mangfaat ya rabbal oge teh hilap ka sadayana panitia penyelenggara Maulid Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam terhilap ka pengatur waktu pembawa acara terkhusus ka Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT oge kasadayana jamaah ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi santriawan, santriawati marurang kalih no alhamdulillah dina yongi urang sadayana tiasa kumpul mugia kumpul ngariung urang sadaya di dia lain ngan ukur kumpul di tempat ieu tapi insya Allah urang bakal kumpul deui di bawah naungan bendera Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
didoakan sadayana nu halaladir sing paranjang umur, sing ditambih-tambih barokahna, barokah keluargana, barokah anak jeung incuna, barokah usahana, barokah penghasilanana, sing ditambih-tambih getol dina ngalaksanakeun kawajiban ibadah, sing aya gurat nasib kabehan alarangkat ka tanah suci Mekah, tiasa ngalaksanakeun tawaf di payuneun Ka'bah, oge tiasa ziarah ka makom baginda Rasulullah di Madinah, galikna sing kabeli sawah, sing tereh kabarangun imah, kuncara romlok sing enggal nararika, gaduh katurunan soleh jeung solihah, rumah tanggana barokah, milik rizkina bertambah, dijauhkeun tina musibah, diraksa dijaga tina penyakit jeung wabah, nalika mararaot sing husnul khatimah, ditutup ku kalimah thayyibah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amin ya rabbal alamin. Salawat kali salam kahilap hayu urang sami-sami sanjungkeun kajungjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tehilap ka para keluargina, ka para sahabatna, tabiin jeung tabiat nobil khusus ka urang sadayana nutus ngaikrarkeun diri jadi umatna, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah kalayan kudrat irodah di Gusti Allah, urang sadayana tiasa kempel kumpul nangariung urang sadaya di dieu sejak ngagungkeun kana dilahirkeunana jungjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sateuacan dikawitan kana nu insyaallah baris dirugikeun dina ieu kesempatan, simkuring rek narosela kasadayana nu halaladir, lamun engke eusi tausiahna aya nu kasinggung rek ngambek moal, arek ngambek moal, arek pundung, rek ngomongkeun, arek balik sarua, mun dibejakeun nu saestuna hukum ti Allah nu didugikeun ka Kangjeng Nabi, nu disampaikeun ku para ulama-ulamana Allah ridho kupingkeunana, ikhlas moal nyeri hate, insyaallah gusim kuring baris dirugikeun. Doaya patula patalina sareng ieu peringatan jeung ilmu hal sadinten, ugia Allah sing masihan taufik sinareng hidayah, santosna ieu acara lain ngan ukur sohor urang ku susuguh jeung nu hadirna, lain ku sohor urang ku gede ngaluarkeun modalna, tapi sing aya perubahan sikap terutami moral sinareng akhlak atar hasil tina mauludan, mudah-mudahan orang di khususna sing tambih giat deui kana ibadah, amin ya rabbal. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, setiap datang bulan Rabiul Awal umat Islam khususna lain ngan ukur anu aya di wilayah Tangerang jeung sekitarna, ini peristiwa sangat luar biasa yang merayakan bukan hanya di daerah ataupun negara Indonesia, di mana-mana ge setiap datang bulan Rabiul Awal berbondong-bondong merayakan dan memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun arek diilik kurang tina perjuangan baginda Rasulullah, Rasul dipasihan parentah ku Allah pikeun nyampaikeun risalah,
menyebar luaskan ajaran Islam. Nu diharapan ku Rasul lainna orang Islam, tapi kerjaman Rasul nu disangharapan musuh-musuh Islam, jalma-jalma nu nentang tentang ajaran Islam. Rasul mawa kalimat tauhid la ilaha illallah. 13 tahun Rasulullah berdakwah di Mekah, 10 tahun Rasulullah berdakwah di Madinah, 23 tahun baginda Rasulullah berdakwah. Rasul mampu mengendalikan peradaban Islam sampai 2/3 belahan dunia mengenal tentang peradaban Islam, tidak terlepas daripada perjuangan Nabi kita Muhammad. Nu dibawa naku Rasul, nu diajarkan naku Nabi, nyaeta agama is Islam. Inna dina indallahil Islam. Sanyanya na agama nu dipikarido ku Gusti Allah, nyaeta agama Islam. Islam itu agama na Allah atau peraturan Allah nu diwahyukeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nu intina kaimanan jeung amal perbuatan. Kaimanan merupakan syariat punten akidah, syariat pagawayanana, akidah jeung syariat moal bisa dipisahkeun. Lir ibarat gula jeung amisna, akidah jeung syariat moal bisa dipisahkeun. Lir ibarat uyah jeung asinan, akidah dengan syariat moal bisa dipisahkeun. Lir ibarat buah yang jatuh dengan pohonnya. Setiap orang yang berakidah harus bersyariat. Setiap orang yang bersyariat harus berakidah. Mua mungkin maneh nak berakidah tapi tidak bersyariat. Mua mungkin ngajarankan syariat tanpa berakidah. Bahkan aspek-aspek terkandung dina ajaran Islam itu ayat 4. Kahiji akidah, kadua ibadah, katilu muamalah, kaopat akhlakul karimah. Sebagaimana diterangkan tentang perkawis daripada akidah, Syekh At-Tahir nerangkan dina kitab Jawahirul Kalamiyah. Anjena nerangkan al-akidatul islamiyah hiyal umuril latiyak taqiduha ahlul islam ayyazimuna bisi hatiha. Akidah Islam itu merupakan hal-hal yang diyakini oleh orang-orang serta akan menetapkan akan kebenarannya. Urang kana rungkul kabeh di dia, urang keur ngajarankeun syariat, urang keur taklim ka baginda Rasulullah dengan cara memperingati Maulid Rasul, ieu teh nandakeun bahwa orang dia taklim mahabbah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ieu mauludan lain ngaukur di lembur ieu di mana-mana. Bahkan disebut nage Banten mah lebaranna Rabiul Awal. Jadi mauludan teh lebaranna orang Banten. Makana alhamdulillah dina setiap Rabiul Awal yang paling antusias, nu paling rame, nu paling gebiar, loba nu hadirna, loba nu nyumbang jeung lain sajabina, khususna di wilayah Banten. Alham. Mudah-mudahan urang sodakohna sagala rupana sing aya sampeureun jaga di hadapan Allah. Amin. Adapun akidah sam'iyah secara garis besar itu ayat 7. Nu kahiji, umat Islam kudu rela, kudu rido di pangeranan ku Gusti Allah. Nu kadua, umat Islam kudu rela, kudu rido, kudu ikhlas di nabian ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nu katilukna, umat Islam kudu rela, kudu rido, kudu ikhlas di agamaan ku agama Islam. Terus sanajengna nu kaopat, umat Islam kudu rela, kudu rido hirupna diatur ku Al-Qur'an.
Terasnu kalimat umat Islam kudu rela, kudu rido bahwa Ka'bah sebagai kiblat kita. Nu kagenepna umat Islam kudu rela, kudu rido bahwa sadayana kaum muslimin wal muslimat itu adalah saudara-saudara kita. Lalu nu terakhir, umat Islam kudu rela, kudu rido, kudu ikhlas lepas tina ajaran lain atau agama lain yang bertentangan dengan Islam. Makana urang dikumpulkan di dia karena ayana agama Islam. Islam nu ngahijikeun urang, syariat nu ngahijikeun urang, ajaran Nabi nu ngahijikeun urang, ajaran para ulama nu ngahijikeun urang, sampai ka ayeuna di mana datang Rabiul Awal tetap semangat mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad. Bahkan alhamdulillah abdi mah sumping di Kabupaten Bogor kalieu ningali jamaah mun sakieu seueurna bunga alhamdulillah. Ngan sok dituturkeun ku hariwang. Naon hariwangna? Giliran acara Maulid Nabi pinu, giliran ngaji rutinan jeung kiai anu dararekeun tararatang. Bener ieu? Bener ieu? Aya rutinan mingguan sakieu jamaahna. Moal manggi. Moal. Moal manggi. Padahal mun arek diiling lalaki nu paling berat dipertanggungjawabkeun engke di hadapan Allah. Komo lalaki mah di mana urang geus nikah tanggung jawab boga anak awewe sepenuhna aya tinu jadi walina. Datang weh calonna, jodoh anak urang dikawinkeun. Begitu dikawinkeun sah disaksian kedua saksi menurut agama pernikahannya sah. Setelah sah tanggung jawab bapak awewe na lagrak kanu jadi salakina, berarti seorang laki-laki pemimpin di rumah tangga. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, lalaki teh pamimpinna ti awewe. Setiap pamimpin bakal dipenta pertanggungjawaban. Salaki pamimpin di rumah tangga, RT bakal dipenta pertanggungjawaban, RW bakal dipenta pertanggungjawaban, lurah, camat, bupati, gubernur, menteri sampai tingkat presiden akan dipinta pertanggungjawaban tina hasil kepemimpinan anak. Nyasarkeun, nyesakeun, apakah ngajak umat supaya taat ka Gusti Allah, ngaturna bener, adil jeung henteuna, itu bakal dipinta pertanggungjawaban di hadapan Gusti. Mangkana kawajiban ngadidik pamajikan salakina. Pamajikan head eureun headna dina bab adusna, dina bab mandi junubna, wayahna lalakina kudu bisa, lalakina kudu ngabejaan. Beres boga anak ngalahirkeun aya nipas, beres dina nipasna kawajiban salakina kudu nanyakeun bener jeung henteuna engke dina adusna, dina bab marabanana, dina napakahna, sagala rupana kawajiban salakina. Ayeuna kumaha lamun salakina tara daek talabu ilmi, rek gableg ilmu di mana? Bener tante? Bener tante? Sok burah jadi lalaki teh beurah. Awewe mah tinggal nurut bae ka salaki, selesai. Bener? Kan aya nu barang ngatur awewe teh aya. Bener teh? Ih, bikang aya nama waranian bikang aya. Leuwih-leuwih ti lalaki. Masya? Masya? Ih. Sanajan pangkatna jenderal, sanajan pangkatna tinggi jelemana sohor geura ku pamajikan mah. Ngeluh. Bener teh? Ih, ganas awewe aya. Masya? Masya? Makana lalaki kudu ngararaji. Apakah cukup ngadidik kana jadi pamajikan anak? Torojol budak dibere amanah ku Gusti Allah. Tanggung jawab bapak na kudu ngadidik. Teu bisa kiai ngadidik. Nah, sarankeun ka kiai. Nah, urang mah kadang-kadang nitipkeun budak ka tempat ngaji ararembung. Padahal tanggung jawab bapak. Bener tak? Bener tak? Aina rela kene budakna teu barisa ngaji,
induk bapakna cadar Cibae, anak tengah jadi antep, budak parawan ulin kemana-mana gendong di arah antep, bapakna ge sarua, gulaik cicing di majelis ilmu, lek gablot ilmu di mana sih? Bener tak? Oh iker kiamanya hoto bener-bener pada manera lu tarang ngaji deh. Masya ibu-ibu mah tong ditanya ngaji mah pang rame nak ke mana-mana ke ibu-ibu. Ih, pang recet ke manehna. Bukan punjak anjuk ke manehna. Abang keliling ke manehna. Bang emo ke manehna. Sahabat ke manehna. Masya Masya so, ngaraji, ngaraji tong loba alesan. Jangan menunggu waktu luang, tapi luangkan waktu untuk tolabul ilmi. Besing pae isukan teboga bekel. Bener teh? Mun awe mah teu kudu diomong, Bos. Aman pokona surga we. Insya Allah urang bungakeun ka panuri mah incang anak kalem bae. Bener teh? Es nanti ngalalakina heula ngaji, ulah sok loba alesan. Ibu ngaji pan baperan. Kasimbung sautik Bali. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Opsina pan lalaki malah ngaji dua. Hiji udut, dua nayangan, empat nyarande. Opsina lalaki kitu. Makana mun nyen masjid tihangna 200 siki we teh parati nyarande pada. Ubah alesan. Geus ieu eta ngaji. Beri kagaro teh aya teu tatah kira mulai penting deui. Gua sedih mulai cek ya ina illa hafdhalatin nabiyal mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus mulai ta sirahna ka hanap leng ngobrol jeung adina di hanap ye cicing bukan lalaki mah boga adi di hanap giliran kieu ngarek ka doa jamaah arwahuluan nutuk kabeh ka hanap ari geus bekeun ngabahas muka kitab wah diterangkeun ku kiai na sahajal mah meninggalkan sholat lima waktu engkena bakal di duhar ku orai sujail akro balik diulang diudah ku santri kak ngaji candoa canon gak sebalik diulang tuh hayang ayo mengaji di didinya kunon itu kapok ayo di kiai etama kain kakarake diuk di nanti hangar dihakan orai emang niangan rumah ayo meniangan cenage kiai itu nuringan siksa anak-anak nuku orang non nuku belut cenage nuku cacing cenage nuku tonggo ayo ndaik cenage ayo ku orai nanti make cenage emang ngesiksa menang biayi gitu bener tak? Kudu ngerasa untung ayah keneh ajengan, ayah keneh guru, ayah keneh sepuh nu daek ngawuru ka urang dari kieu mah pardu kipayah pardu ain mah ngaji rutin muka fikih, muka tasawuf, muka tauhid ilmu hasa pembuwe tentang bab ibadah, tentang bab wudu bab sholat, ilmu hasa didintan eta pardu ain mah siap ucarekan lah ya. Oke. Pas mau ada. Benar tak? So, emang ya hari ngili kewajiban gede di lelaki ngan paling getol ke majelis taklim ibu-ibu di abdi walang mendirikan kemis ngaji nama jam 7 setengah genep gue sereang ibu-ibu ting-ting mohon bawa etan marawatas penggede-gede mohon bawa etan jerok kan sing kade ka ibu-ibu nya mun sok ngaji memeh ngaji na sok digalewingkeun heula beungeut sok make sakin seker naon tingana terusum kana ieu mah lalaki ge make sakin seker ngaji saima atuh geus aya aya we boga beungeut sakitu mah ulah sok riweul tanyakeun ka kolot baheula mah hayang glowing beungeut na pucuk daun jambu dibobok sinakeun ka ieu goleskeun we kieu lain make sakin seker geus luluran panon make bonteng sakali make hui sakadinya ngan ka ibu-ibu abdi ngabejaan heuh ku arek kageulis mangan geus geulis pikeun ka salaki kageulisan teh bener teh heuh ku arek glowing galawang glowing silakan rek luluran malam luluran bada asal luluran bada zuhur silakan ngan mun make skin care ngabejaan ya tong beungeut na hungkul jeung pundukna ka dieu teh ai beungeut bara rodas ari punduk hauk gila aing ningali nangke. Sing bener sih ya. Setengah genep ke segala rata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menggeang ucin-ucin masih gede di bumi. Gara sara rumping ke majelis taklim di dia can ayah sasaha kakaran ayah abi hunggul jeng ramat tuk. Itu dah siap merindu syuting maka dibuka atas lape. Kata dokumen masa Allah. Jajar eta. Ayo bang janji sim tudur lo rapi. Jajar ayo becus macan itu. Bawa apa yang kegawainya di bawah nanti bakal ada eta. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Nah aneh nah ibu-ibu bisa sholawat bari ngobrol eta doang keunikan nah laki mah bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Cager, alhamdulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sahaja sorangan we. Allahumma sholli ala Muhammad. Kembali ke parang. Ya Rabbi balighul wasilah. Tapi orang kawanangan adalah nama termaliknya Allah. Salawat ngobrol ibu-ibu hukwai ibu rek salawat tuku mana wai silahkan tapi hasil tina ilmu teh tina ngaji teh di amal ke benar harus ada perubahan sikap dong. Setelah maulidan teh apa sikap kita yang jelek kita tinggalkan benar tak ulah buki angot isukan teh iya mah beres acara orang mungkin panitia tarolos ya mah ayah begitu ayah begitu ayah hari kudunan 300.000 hari berdekat seayah-ayah tolong jadi ayah begitu lu mana jalan makna ayah wawu ayah mah masya sok nganaji kurang ditinggalkan jengkiai nudeket ayah nanti ges akhir zaman ges akhir ayah nama kakarak kabuka bahwa macam ngerti mengaji pada asar jeng guru ngaji pada asar jeng apa jeng pun sepuh kapungku ayat kecap dina atahiyat tasawun akhir sok dibaca bebarengan keletik Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjal si orang teh ayeuna fitnah hirup teh ngabuat teu ayeuna segala ayah nu bisa ngobrol jeung sireum ayeuna nama Allah Allahu Akbar. Masya tiba heula ge ti kolot urang sireum matara ngobrol aya ge nyocok. Mun dicocok sireum aing percaya. Ngobrol jeung sireum percaya. Bener teu? Geus aya deui ayeuna cara umroh ka Eropa. La ilaha illallah. Rek naon ka Eropa umroh? Masya Masya tah lamun urangna tara naik tolabul ilmi urangna teu dijaga akidahna urangna tidak bersyariat teu nuturkeun ulama-ulama teu nuturkeun kitab-kitab reka saha urang iblis lamun urangna tara naik gabung jeung kiai-kiai istiqomah di jalan Allah bener teh moko rame wae dina lain kitu teh aing geus we urang mah marhaba ngaji rutinan mun aya nu maot tahlil menang besek ya kami urang ya adem kumaha besek na barada dan zikirna ge sekut beda bro eh jeung besek na hampang ya iya iya aing ripu maka namun aing nu maot jeung tahlil aing mah ngabejaan nya mun nyuguhan tong lalaora bener teh oh ari yeuh mah pikir atakoh 70.000 yasin tilu balik marhaba barjanji kita matkeun ngan doa 2 jam setengah kata amin di luhur batang nyampleh kieu teh amin kecama ieu robana di betah kieu we geus bagikeun besekna pikir jam 7 bakda isya beres-beres jam 11 ayo besek ngoleang diomongkeun siapa masyarakat bari ngajingjing teh balik dikaryeukeun we besek di mana Kang Haji tahlil benang naon eta tingkeung tingkumang bari ngoleang
bukannya mah kiai na komo, makanya gimana jauh hujan dirincik besek ampang taikeun motor vario dikaitkeun dibawa ngebut leungit teuing ka mana bawa saya teh besek dirik teh jang-jang hayam gergieul. Allahumma masya masya geus urang mah ngarajik ulah ditinggalkeun nuturkeun ulama anu sanad ka ilmuanana puguh bener teh ulah nuturkeun nu anyar komo nu teu gablek guru mah kok dituturkeun. Kurang mengges ugu di dia. Ayah nu jebolan cari ingin, ayah nu jebolan daripada pada rincang, ayah nu jebolan kiai anu, tahu yang dituturkan tak kurang, tahu dituturkan apa ni? Benar tak? Kamu tu di cuma di lembur abu, buatan begitu leh. Mana yang orang besar dari itu, dari dia mai? Benar? Oh. Saya tak banyak hawa, orang itu suka saya. Soal saya tadi coba tinggalin nomor. Masya, maka nak urang dikumpulkan di dia, kerengagungkan supaya naon lungsur kabarokahan kalemur iya. Amin. Kan tadi geker marhaba tadi, masya Allah kertawasul marhaba. Kan tadi nggak datang, datang nama lain panghula anak. Balik kor itu, balik mobil itu. Haji Darwin balik betul. Kan aing ieu ya. Anu panarita apa nek untung-untung buntung-buntung gitu. Tadi ngisi telepon bae ku Ustaz Herdi. Akang di mana kene? Di tol. Ah mentas deui kecamatan WA. Mohon. Celik bae di ditu. Ari kopi, udun. Yo lain ngobrol. Tinggalian jam dewe, karena jam dewe, tetangga tuh naik, ayo gak ulang deh, kira ayo. Itu mah ingin tanya tuh di hula tadi itu ya gitu kan yang ngarek nyawak sok na datang blus didinya sangu di jajar pun kalau kayak ngarek nyawak lo dipanggil cenakang Allahumma muta tadi keluar gede aduh yang makir jadi rada kosong ya buat tengir rada edan jadi rada kurang tapi insya Allah kita ada studio kemudian sugan ayah kene sugan lo magelut yang ayin jadi siapa masya panggil jelema kelapar teh naon be dihakan terus ya terus dikumpulkan di dia teh urang keur ngagungkeun manusia anu mulia sakara anu mulia teh Kangjeng Nabi Muhammad kamuliaanana ngunggulan sadaya makhluk Allah tidak ada satu kudu mampu nyaingan karena kamuliaan nu dipasihkeun ka Kangjeng Rasulullah gagah Kangjeng Rasul Madina sagala rupa teh. Emang etaku gagah teh Rasul putra saha? Rasul teh putra na Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah gaduh rama namina Abdul Muthalib. Abdul Muthalib teh boga katurunan 16 putra putri 10 lalaki 6 awewe 6 istri. Sabaraha istrina? 6. Hei. Enep Pak, enep ayo urang ini juga hidung cabut roh kirup bawel disitu telan terus terus ini ya siapa sedih namun sedih bareng jadi menangan gak ada yang enak makas mau ngambil sedih depan uri ayo sedih gitu tuh sok inget film Indosiar bahwa sama lampir paling amek aing kaya malampir bahala di pikiran bahala nu ngajamanan malampir apa siapa eta malampir dilawan ku kiai teu eleh dilawan ku prajurit teu eleh ku sesembara teu eleh ku itu teu eleh aing mikiran malampir elehna ku saha ternyata malampir elehna lain ku kiai lain ku pejabat lain ku raja lain ku pendekar elehna malampir mah hiji ku remot pencet remot dan jepret pareng enggak selesai pada kesel sih ngadakan malampir mau nambah lagi rahan ini setelah mantai masya wah zamanan budak ayah nama malampir banyak aja budak ayah nama TikTok penulina ya nah itu kucing mau video pensiangnya konten gila aja Eta Abdul Muthalib gaduh istri genap
nikah kahiji sareng Siti Aminah binti Amrin Al-Mahjumiyah, lahir tilu putra, hiji Sayyid Abdullah, dua Abu Talib, nu katilu Zubair. Ieu putra na Abdul Muthalib ti istri nu pertama hirupna akur. Sayyid Abdullah nyaah ka adik-adikna Abu Talib jeung Zubair ngahurmat kana jadi lanceukna. Baheula ge ti Abdul Muthalibna anak-anak teh akur. Kunaon ayeuna di akhir zaman lanceuk teh patanya jeung adik-adik teh patanya jeung lanceuk. Dulur jadi batur. Batur jadi dulur. Bener? Oi ka batur sohor budak bere. Ai ka di sorangan teh nya tu ngajedog bae eta kada bulung. Aya nu kitu. Aya. Di mana jelema? Ya. Eta nyieun imah beda patok taneuh beda saeutik tuh nanya lagi aya 7 tahun bae eta. Aya dina nu kitu. Padahal eta teh dicarek ku Nabi. La tahasadu ulah ciri hasud. Wala tabaghadu ulah ciri musuhan. Wala tadabaru jangan saling menjatuhkan. Dititahanku Nabi, kunu ibadallahi ikhwan. Hendaklah engkau menjadi hamba Allah yang berkeluarga. Wala yahillu li muslimin. Temenang hiji muslim mana wae ayah juro ahohu koko salah satu ayam nyicikan dulurna, nyicikan tetanggana, nyicikan sesama umat Islam liwati tilu poe. Adrek nanya tadi dia, di dia ayah tuh nusok ngomongkan kata tangga nusok ngagosip kata tangga ayah nunga hasut kata tangga ayah nusili gorengkan jeng kata tangga ayah nungomongkan adina ayah. Adi ngomongkeun lanceuk aya. Ya. Mitoha ngomongkeun minantu aya. Ya. Minantu jahat ka mitoha aya. Ya. Kieu we atuh simpelna. Di dieu aya pamajikan anu sok ngomongkeun salaki. Ya. Oh jadi kieu aja teh aing. Nya nu sok ngomongkeun salaki aya. Ya. Nu sok ngabanding-banding rupa salaki aya. Ya. Wah kacau ieu aja kitu ya. Jadi aya nu kitu teh. Hadir jalan mana teh? Nah jadi kianya ayah ibu-ibu duaan di tempat tukang sayur ke studi banding, studi koperansi ke nggak banding-banding rumah salaki kecil-kecil mana emang untungnya kabinnya jeng si Eta emang kunon gitu ya sakit rumah salaki mana ayah lupaan weh emang kunon jeng salaki mana wuuuh salaki ayah meri muka cida meninggis warna saya tinggi kacar terus terang ayah mana ayah lebih kaset dirinya kajian ting tuker tambah enan siar gitu. Wa iluli kulli humazatil. Cilaka jalma nusok moyok jeung ngomongkeun batur. Komo salaki manen sorangan mimin. Aya ngaran si mimin? Ya. Beda. Koko. Ya. Iin. Ya. Uun. Ya. Mumun. Ya. Cici. Ya. Aya kabeh dia. Pasaran ngaran eta. Napa Urba? Oh, siapa napa Urba? Masya Abdullah, Sayyid Abdullah jeung adi-adina. Eta adina ngahormat, saking ngahormatna adi kana jadi lanceuk Abu Thalib jeung Zubair karawantunan nyiuk sangu ti heula lamun can dibeulaan kudu janten lanceuk. Masyaallah. Ngan dina nu tilu eta, ti istri nu pertama, nu tilu eta teh nu paling kaset Sayyid Abdullah. Samekah eueuh nyaingan kana kakasepan Sayyid Abdullah. Irung mancung matana sayup mabulo sapir rambutna hitam pekat galing muntang ikal mayang ombak banyuan kulit nagel limit padat kuning langsat hejo carulang disini mah kan hejo gene pangawakanana jangkung kulitna putih angges pokona kaset kabayang eta Sayyid Abdul mun ayeuna aya kaset luar biasa beda jeung ceramah jauh ya mah sakit ge lumayan lah karena ngomean ieu ge tong nyengir sarua hideung mah cici karena aing skin kan heula di imah supaya ngelawing eta Sayyid Abdullah keur makasep bageur nurut ka komot bahkan Sayyid Abdullah mah tara ka mana-mana tara kaluar imah lamun teu dititah ku bapa mane urang mah
banget kaset teh dijadikan andalan menipu wanita. Benar tuh? Moga bapak kuli bangunan gak mau ngaku teh era. Anak siapa? Pejabat. Najis aja. Atau ngaku weh, non esen. Benar tuh? Pada kaset teh gitu. Kaset mah ayam yakna 20 tahun keharap, 10 tahun keharap gak ayam goreng nak. Benar tuh? Yang abadi itu kesetiaan bro. Benar tuh? Karena awewe ulang ngadenge mun aya lalaki ngomong cinta sehidup semati tong didenge tong percaya sehidup semati seia sekata urang mau teh manehna tahlil. Benar tuh? Waduh cinta mah dua rebo kaditu mah kanyaa geukeuh kurang duit mah ngajak besan. Benar tuh? Cinta cinta ai ucing hejo. Waduh aku cinta tidak ada lagi wanita yang aku cintai hanya engkau seorang. Waduh, tong didengin tong. Waduh, gitu teh. Bener tuh? Kalau lagi babaturan lawan kapeng peongan, sok taratang nanti ka dieu. Wanita disebut semar mesem teh lain beungeut juga semar, lain beunteung nama lentung juga semar lain. Tiba lagi katelah peletna ieu. Eh, teh nyao. Aya pikang rada hese teh sok taratang lalaki teh ka ieu. Kang, wae cenah itu kunaon? Ditolak wae urang, minta pelet gampang, mana fotona? Ye, capena ye, ulung awang-awang gumilangin durung anak Kang Adeng sanging jagat rapat tafsir rapat amarahna. Les eleh ke panguasa ning aing sampeurkeun malam Minggu ku siap baca doa anu tadi. Bali mawa Fortuner. Milu sia jeung si Kang Adeng. Atuh di sima apel mawa sapedah da embungeun mah terus. Masya begitu ngadenge Sayyid Abdullah rek keluar ti imah. Kadenge ku parawan-parawan, dararang deun eta parawan. Nini-nini randa parawan. Nuwujeuna kalekeumeun, nuwujeuna cetrokeun, nuwujeuna kawinkeun. Durangan. Logok bobotna dempul. Geulis bae anggeun. Coricing ngajajar hareupeun imah keluar Sayyid Abdullah. Hayang dipuji ku Sayyid Abdullah, hayang supaya kagoda Sayyid Abdullah ku kagelisanana eta urang Mekah. Apakah Sayyid Abdullah nampokkan kepala manusia sedarang dah? Tidak. Tungkul kia. Begitu Sayyid Abdullah keluar, nenggah kaluhur, ngegelebur cahaya Rasulullah, dina wajahna Sayyid Abdullah, parawan-parawan, pingsan. 200 parawan di golongan bari mahjum, ngegoler dirinya, pingsan, tekuatan tinggali kakasepan Sayyid Abdullah. Komo lu nini-nini mah. Nenggah kia bari ngap-ngap. Abdullah udang kena kunaon si eling ya Abdullah ting saking ku kasep-kasep jeung nurutna bagu hiji mangsa Abdul Muthalib ngaluarkeun onta gede ditalian eta onta sungutna supaya bisa ditaikan jeung dikendalikeun dina engkin ditumpakanna dipanggil Sayyid Abdullah teh ku Abdul Muthalib Abdullah kulan bah naik kana onta mereka mana bah naik Abdul Muthalib naik kana onta tuturkeun ku Sayyid Abdullah leungeun katuhu nyekel tambang onta leungeun kencak nyekelan cangkeng Sayyid Abdullah katukang tujuan nu jadi kolot bisi keur leumpang di gurun pasir Abdullah tunduh ajengkang ari dicekelan mah ku leungeun kolot moal mantap kajengkang peduli na kolot ka anak nepikeun ka kitu pan urang mah teu kitu pan urang ge sok ningali geuningan memboga anak leutik indungna rek masak bawa heula ulin bawa motor vario leungeun ka tuhu nyekel gas leungeun kenca nyekel ka dikara budak dibawa ulin ku kurilingan budak na anteng geus pernah can ningali kolot teh geus aki-aki ku budak bujang mah dibawa ulin diteungeun di hareup pernah teh bayangnya lamun bener api-api untung geus eueuhan teu deun diharep celan ku anak bujangna. Aba itu mobil ayang obi. Bayang aing mah. Masya Allah. Sok aya geuningan kolot lamun gering anak sok maido, pamajikan sok nyarekan, ibu kade mun lalaki boga salaki urang keur gering gegerungan ulah sok dicarekan da samina gering mah kitu. Tong sok digereneng da seni negeri mah kitu. Kunaon? Nyari awal. Gandeng.
kieu nepeh geus cicing teu urang maka anaknya nyalam sok salah budak kuhujanan hujan gede budak kuhujanan cokot budak napan siapa salah budak kuhujanan bari tulak cangkeng terus terus atuh budak teh bagi ka tengah leungit betukuna makana oleh sabicarekan mun aya nu gering da eueuh nu gering nadana kieu oh ye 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 gering naon sia kitu euh kata gini gering mah kitu ngararam preh teh kitu naon sih hayang ka rumah sakit antur aing ka rumah sakit ih cenah kami mah teu sama motor haban loba barudak haban garawe aya meureun hiji dua mah haban budak teh loba meureun aya nu hiji teh nya motor di hareup rek main futsal hidungna heh antur kita bapak sareng rumah sakit tuh karunya mama ieu teh geus waktu rek main futsal sida buan baturan anterkeun heula mama rek main futsal anterkeun pasing ka pasia umur buan nungkulan sia hangus mana si bapana dibawa motor ka kamar Eh, digas anak tak itu ke bapak tapi bapak maka anak mual gitu begitu antana karena gue naik Abdul Muttalib naik dari Said Abdullah dicekelat ia nyekam langsung diangkatkan kudana si ontana cekat lempang di gurun pasir mawa lagi ngalaunan diatur kelupah ontana kamu lupat beda dina dan kamu lupat begitu ontana itu mah nyaya onta embe. Paguling bola. Nepi teh lungsur Sayyid Abdullah, lungsur Abu Thalib ketok kana panto hiji imah. Dibuka pantona. Ai panto mahal maka sadana ge beda. Coba panto menang ngiri Can Maya. Eh, siapa jelma sangsara mah? Dulu di depan tahunan ge beda. Ngiridit Can Maya. Amun nu jelma buhar beda pan di bedolna ge. Lunas. Eh, Abdul Muttalib. Punten. Sarang saya kami Abdul Muttalib ya Sayyid Abdullah putra kami maksud sinaran tujuan hari anjen leres namina ki Wahab sumoho nunga gaduhan putri namina Aminah sumoho tarik maksud naon sumping kadia arek nyangatkan silaturahmi weber rek kenal losan sok atu cali yuk weh mes diuk tarik kalut naon wahaya weh bere pecah ida ayana iya Nunamu lain aing geuhain, ai menyontoan, ai dia kumaha? Sok dileueun. Mana? Bade ngopi, ai ayam mah. Dapat urang ngilingkan heula. Eh, tak eueuh cenah kopi mah ieu teh. Ai susu bade amoa. Ieu mah susu na palsu. Kadi meresep nu asli. Jadi hoyong nginum naon? Ka kopi we ya ya mah. Ieu mah lain abdi lain jeung nu namo, ieu mah sakali ulah salah paham. Ulah salah. Atuh aya diinum, ieu eueuh kacida. Punten Abdul Muttalib maksud sinarang tujuan ka dieu teh bade naon? Nu kahijina kami nyangakeun silaturahmi nu kaduana kamerek naroskeun leres anjeun teh Aki Wahab sumuhun. Gaduh putri namina Aminah sumohon kami ngadenge meja di Mekah bahwa anjeun teh gaduh putri namina Aminah kami mung ngadenge ti batur kami mung ngadenge eucek hayang langsung memastikan ka anjeun bener teu Aminah teh putri anjeun
Sumuhun Aminah teh putri kami. Kira-kira na anjeun sebagai sepuh na lamun kami ieu nyanda Abdullah diamprokeun dijodokeun ka Aminah putri anjeun satuju atawa nepi teu. Ceuk Ki Wahab kawalna kieu Abu Thalib ari para wadi mah kudu nanya heula ka jenisna. Pan alit keneh Aminahna ge. Sok teh tanya heula. Eta Ki Wahab langsung ngageruan Siti Aminah. Aminah. Dina riwayatna Aminah tidak menjawab euy. Jadi ulah sok nyaoana cici. Pan ieu nu ngalalakona ge. Ulah maka seuri sia kopi pikiran ieu ka mana? Kesing balik manten namun aja. Aminah. Eta Siti Aminah nguping suara sepunan nyalukan ngagerowat. Apakah Siti Aminah ngagerowat deh? Disamperkan ku Siti Aminah mati dapur teh lempang nyamperkan kolowat. Lempang teh bari kukurilingan be bari ngadaguan kopi. Nuhun. Kabarnya. Kira aing kumaha wae ngalawatkeun penting kopi datang aing. Ke wae maka di mama ka dieu pangkeur ngagoroan Aminah, kira kudu nyambung. Aing kumaha acarana kopi ka inum cici. Cing mah ieu wae cici. Leupang eta Aminah. Tos caket teh teu langsung ngucap kitu ngahareos kana cepil kolot teh. Embung suara anak ngaleuwihan suara kolot. Ayo berakhlak beradab makitu ka kolot. Punten abah, maksad sinarang tujuan kami di geruan ku abah teh bade aya naon. Masya Allah, kitu ari nyontoan awewe mah. Nya awewe datang, aya naon abah. Awewe model naon kitu. Kieu Aminah, kumaha abah? Ayah keluarga Abdul Muttalib kan duaan suping nama kadieu nganyana putra namina Abdullah tadi teh narosan ka bapa leres teh cenah bapa teh gaduh kurang kali namina Aminah diwaler ku bapa teh sumuhun anu kadua na ngalontarkeun deui pertanyaan kinten-kinten lamun putra na Abdullah nu pamegat dijodokeun ka Neng-Neng sanggem henteu eta Siti Aminah teh ditanya kitu teh ku kolot ngajawab henteu ngaleuhkeun henteu cicing Aminah jawab pertanyaan ayah Aminah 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 langsung ngejar sumuhun abah daek itu kami hayang ningali heula jenisna nu mana abah aya di hareup sok toong dina jendela dibuka jendela sep diintip ku Siti Aminah tep ngagelebur cahaya dina wajah na Sayyid Abdullah cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Aminah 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 daek ente abdi manuturkeun kumaha abah we alusna masya Allah nuturkeun kumaha kahayang kolot tah calon bibi kangen nu ngeunaheun diajak rumah tangga mah nunurut ka kolot ayeuna mah parawat pan weh ngalalatur ku bapana digeroan neng ka dieu eh naon bah neng daek dijodokeun ka si Sarmudi kunaon sebagai ngagorowok tuh ada rayang lalaki pakadulan tukang ngusep Allah oh, ayah tukang ngusep di dia ayah lah ini mana-mana aja anak tima kapok nyarekan tukang ngusep kan nyarekan gue umren ngusep tuh balik kuresep kio te sholat te ngaji te telagul ilmi te napaka te itu te iyo eh anteng aja jam jajir pada nyang harapan pula pada itu menang wae jadi maksa di bejaan heh siapa mengusap cara nak kos itu ninggalkan ibadah, ninggalkan ngaji, ninggalkan tolabul ilmi anak pamajikan dari napakahan kontrakan dari bayar listrik pada usia dari bayaran haram kan ngambek langsung nunjuk kiai dengekan ku kiai aing mah ngusap ke ibadah nulungan laut di teluh aku kabeh ke laut mati teluh aisyah namun hayang nyaho yo aisa kenar ngusep di naluwi mah itu disusukan terjadi masalah
Panai nama meli upan 400.000 hari pamajikan ngan hulu japuh di para panah. Makna bujur lagi gusrak tiga parudah. Ulah. Komo judi-judi mah ulah. Meli lauk 5 kilo diteudeunan pitabeureum asupkeun kana kulah. Diuseup deui ku manehna mun hayang nyaho eta tukang useup diomongkeun ku lauk teh. Lauk teh asup 5 kilo teh kasarisi eta lauk teh ngagoroan baturanna uuk ka dieu. Enong uuk eta jelema edannya heueuh gelo eta jelema. Gelo konon kitu. Ih, nah kami ditimbang, geus ditimbang di pitaan, geus pitaan diasupkeun cenah kana kulah. Diuseup deui ku manehna gebleg. Heueuh emang gebleg. Teu percaya sia tanyakeun ka lauk. Aing geus nyahona ti lauk. Tadi ajak ngobrol apa yang mama gubro naik air. Harus dah? Harus dah? Makanya jodohkan sehingga rakyat perawan. Tidak ada orang tua yang ingin menyesatkan kepada anaknya. Semua orang tua ingin hal yang terbaik untuk generasi-generasinya. Betul? Pula gegambar. Maupun cina goreng udah jodohkan anakku maha jodoh. Nolak nak ku akhlak. Lo langsung nolak. Tuh ayo pun jemana hidup. Udah. Ku alak nu bagus. Mun ditanya teh ku kolot, Neng Dayak dijodohkeun ka Sisan Mudi. Angiringan we kumaha emak atuh aya jodohna alhamdulillah atuh teh jodohna ulah janten ka awonan eta nu alus mah. Mocona mah itu hayang budug ih. Lomo, orang tersinggung laki-laki kalau sudah tersinggung bahaya, Bro. Tindakannya nekat. Bener teh? Nyokot tas we manehna berputar. Pelet mah kieu we. Lah gagah bener teh? Awas nolak nak ku akhlak dari mana ge ku akhlak. Aminah laras bade ka Abdullah. Sumuhun Abang. Tos mangga anjeun ka pangker deui keun kami nyampekeun ka payung sampai ke deui ka hareup. Abdul Muthalib. Mohon kumaha balaranana? Sok atuh ngopi heula atuh supaya dojer ngobrolna. Mun mencek urang mah oh nya teh kitu mah. Jadi aku mahu ya cara anak penting abu naik begitu. Kena, ya tak pahit cina itu. Masya Allah tu, aku kopi makan nggak kenyai deh. Masya Allah. Terus ke dia. Mau capek mohon. Mau aja siapa dihanap hehehe. Hai, beri kau. Masya, masya. Geus beres dirinya teh. Kumaha Ki Wahab? Aminah tadi tos nyarios yang geman. Mangga cenah ge pilih bade diamprokeun mah. Singkat cerita Sayyid Abdullah jeung Siti Aminah teh cocok pada cocok. Ditingkahkeun dina kaping 18 bulan Rojab poe Kemis isuk walimah peuting nanga hiji langsung ngadeg Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina patuangan Siti Aminah. Makana Siti Aminah teh keur waktos ngadegna Kangjeng Rasul teh dina dinten Jumat. Karena malam Jumat hakikatna geus asup poe Jumat. Sabab pergantian Hijriah mah dina malam Jumat. Amun Masehi dina jam 12 peuting kaluhur ari palebah Hijriah mah Magrib ganti berang jadi peuting eta geus asup poe Jumat. Makana poe Jumat disebutna Sayyidul Ayyam Raja Napoe. Jelma rek awet rek lalaki lahir poe Jumaah gua benang ku pelet gua benang ku teluh mau babari mau perbo pulang leng perbo tong sekulin tiputing sorangan supaya numawa dan pakai baju keneng salah sah perbo tenang tuh wise ya cicing tuh berarti perbo manena langsung nanggung soalnya beres beda makanan poe Jumaah. Ya, insya cek guru bahkan jelema nu lahirna poe Jumaah insya Allah mun dibawa ngaji sok calakan mun dibawa usaha sok tereh giat getol karena usaha nak nu lahir poe Jumaah sabab keberkahan dina Sayyidul Ayyam Raja Napo Raja Napoe ngadeg we Rasulullah dina patuangan Siti Aminah keur ngadeg dina patuangan Siti Aminah teh eta Kangjeng Rasulullah geus mere ka istimewaan. Mana keistimewaan anak? Nuka hiji Siti Aminah keur ngandung Rasulullah teu ngalaman rieuh, teu ngalaman capek, teu ngalaman mual, teu ngalaman mabok, teu ngalaman gering sapoe-poe acan. Sehat badan jasmani jeung rohanina. Masya Allah. Urang mah teu lain.
mabok pemajikan orang. Ada apa saya? Duduk itu Pak pemajikan mah. Namanya Pak juga kalau tidak datang. Ada apa monyet? Ceria. Lunya batur ke mabok sama nyari tumpakan nanai geus mabokna di monyet-monyet urang. Ada apa saya? Sarara Pak. Sarara Pak kunaon? Ningali ku becik geuna. Ya aing memang geun ti baheula ge. Kunaon? Bukan si Utun, mabok. Sok. Hayang naon? Hayang kopi. Aku beung atuh ka batu. Ya. Jeung mau mabok. Lain jeung ieu lain abdi mah ngaraktekeun doa. Sok inung. Heeh, nuhun. Beres mabokna leungit tilu poe mabok deui. Kunaon deui? Saraba? Hayang naon? Hayang sangup panas. Sotokeun sangup panas teh ku salaki. Yo, sangup panas. Rek jeung naon dahana jeung sate? Moal. Soto? Moal. Rendang? Moal. Tempe? Moal. Pais tahu? Moal. Pais tempe? Moal. Pais oncom? Moal. Pais tai? Dahar kumane? Hayangna jeung naon atuh? Nikmat teh hayang jeung naon? Ah, kadahar sangup panas teh ngan aya pamenta. Naon pamentana? Sangup panas mah dihuapkeun kana bibir hayang dicocolkeun heuna kana bujur AA. Atuh nonggeng, lalaki cocok sangup panasna pepeerkeun, huapkeun. Hehe. Sangup beak bujur geunung sia. Dari peperan ieu baru. Tapi keistimewaan Rasulullah yang dialami oleh Siti Aminah selaku ibu nanu kandung. Tengalaman mabok sakali-kali acan, tengalaman riut, tengalaman pusing, tengalaman gering sapoe-poe acan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kelebihan muka dua Rasulullah makar waktos lahir ke alam dunia. Ibunda Aminah tidak merasakan sakit. Tengah rasakan mules. Sehat. Majikan orang mereka juru. Aduh. Hayang ngising lain, hayang kiih lain, tapi ditagogeun koneng. Atuh ngising eta. Mah ayo. Neng meureun geus bulana. Heeh, aing baheula mah bintangna gara-gara sia jadi bulana. Ayo aturan ka rumah sakit. Mun ka rumah sakit sia di koperasi. Koperasi meureun cenah. Heeh, pokoknya mah sia di sasi-sasi. Yang geus atuh hayu urang ka bidan. Komo ka bidan mahal. Mari kita tetangga ngalahirkeun di bidan. Teu kabayar budak mah ditahan bae ka ayeuna teu menang dicokot. Yang geus sayangna ka mana? Ka mah paraji bisa dianjuk. Makanya di dia besing ayam maparaji. Ayam maparaji di dia. Mun ayam maparaji umurna geus 75 tahun kaluhur penta doa sok ayah hiji wirid nu didawangkeun ku maparaji. Kaalaman ku nini abdi ka pungku. Ma abdi mah tong si ka jelema. Embe ngajuru hese mabari ku mah. Bela kaalaman ku sorangan. Ngan ukur mental cai guyurkeun bijil. Pan ayeuna lamun aya nu ngalahirkeun suku kaluar ti heula dina palawangan awewe geus moal sanggup. Bidan ge pasti ka rumah sakit gede dirujuk cenah dioperasi. Ma abdi mah kabaheula lamun aya orok ngalahirkeun ya karawan ngalahirkeun anak pertama kaluar suku na ti heula geus ka loba omong. Di mana kana budakna disanghareupan mah langsung eta liat teh. Ceklan suku na kitu tak bari diomongan sia ari parkir sing eueuh ceureup cenah di jeung. Kaluar budak kan hanjakana teh teu nurun eta ilmu teh ka dieu. Padahal di penta. Teteh mah turun keneh atuh ka dieu jeung paparantieu da uing ge daek ka jenteng ngeureun da mah mending urusan eta teh ngeunaan. Ulah sia mah lalaki teu meunang cenah ku lalaki mah. Turunna teh ka lanceuk abdi nu awewe. Eta lamun abdi nu boga. Teu dikulian ge kajeun aing mah. Resep we aing. Kabayang dengan jebean ngeureunna. Gila aing mah ieu ngopi deui. Terus ya terus. Semangat terus baik geus itu. Terus ya terus. Kelebihan anu katilu. Galibna budak mun lahir ka dunya nangkarak bari ceuri. Tapi Rasul mah nalika lahir ka alam dunia sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamam. Rasul mah lahir dalam keadaan bersujud, bersyukur, bertasbih. Tidak mengeluarkan tangisan. Padahal orang mah anak lahir ke gogoakan. Ah,
ku awewe mun budak ceurik supaya repeh dibere naon? Bere naon? Geus leungit ka era awewe mun geus boga anak. Ieu teh kahormatan awewe keur parawan mah. Geus boga anak mah dimurah bare. Makana Allah nyieun teh dua, kanan kiri, satu buat anaknya, satu buat ayahnya. Ka anakna mah tak lintuh, ka bapana mah tak tunduk. Makana mun boga salaki amuk-amukan bae teh nya teh cucu. Nyarekan mah ngene geus, bapa omong bari. Kabari. Geus ari jeroan teh. Sok kayak bukti kan percaya abdi kadang munkar sewot kebik itu kan bu majikan ibu mah ngomong-ngomong gak saya ngele lemah terus ah kelebihan anu kaopat Rasul manalika lahir ke alam dunia wa wulida sallallahu alaihi wa alihi wa sallam makhtunan biadil ilayah selalu alih berangkat baca rawi ketang tadi takori ruka hiji Kang Hafiz, Kang Darwin. Bismillahirrahmanirrahim. 14 sok coba 1 2 3 Allah 14 kuat napas wakori kabeh ya coba tesnya carawi sallu alaihi itu atuh sing nyambung mun ngadenge maksiat astagfirullah mun ngadenge randa tanyaan ayah bisa yang kawin deui gitu terus wa wulida sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mahtunan biyadil ilayah Rasulullah malahir ke alam dunia sudah dalam keadaan dihitan pas dihitan Rasulullah lahir ke dunia teh. Ada orang di sunatan jan jan ngambaik ya gede ngambai deh Masya karena disunatan supaya bersih supaya bagus karena cek ilmu kedokteran kalau anak dihitan umur 7 hari dari kelahirannya dihitan eta matak tereh cager jeng bagus karena hasil mempesona lah gitu lah kata puan rupanya bagus jadi bersih tanpa totol gitu panungus gede mah beda karena tongo teama, karena itu teama, gitu. Makanya bersih, bagus. Sabab kunaon tereh garing, tereh cager, cai susu indung disodot ku anak, teras asup kena patuangan anak, kaki ikut, cai kiki anak mah jadi antibiotik pikeun eta luka nu aya di boboga anak. Mun urang mah mau jadi antibiotik, mah jadi racun, dah kada haranana pan beda. Bener teu? Budak mah masih kena bersih, makanya Rasul lahir ke dunia posisi sudah dalam keadaan dihitan alhamdulillah kabar Aina kelima kelebihan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siti Halimatus Sa'diyah
ketika beliau disuruh oleh ibunda Aminah untuk menyusui baginda Rasulullah, teu aya cai susuan. Tapi begitu paham baginda Rasul, antar Siti Aminah, punten ka Siti Halimatus Sa'diyah, harita keneh langsung seueur cai susuan. Alhamdulillah. Tambah lama arembungeun ka Siti Halimatus Sa'diyah teh da awakna begang kuru, teu aya cai susuan. Ayeuna mah ulah dipahapekeun geus jadi dulur sasusung kana haram dikawin. Beres? Ulah ayeuna mah geus ku urang, makana ayeuna mah digaranti geuningan ku susu kebo nya. Susu embe ayeuna mah kitu. Budak teh mohonnya bere cai susu kitu budak teh geus gede teh ditah ngaji da angel. Da ngaji. Da tadi teh bere wetik kebo eta meureunna. Beres teh? 2 tahun. Bu pastikeun ka anak teh sehat. ووصينا الإنسان بوالديه حملت أمه وحنا على وحن وفصاله في أمين selalu ale Al-Qur'an dieu mah aduh aing teh paling dewa ya saya teh bisa ngabedakeun aing geus kumaha maneh lah ya teh pamian hese 2 tahun susuan menjadi anak. Makanya Siti Halimatus Sa'diyah yang paling lami nyusuan Kanjeng Nabi Muhammad. Kelebihan dari Kanjeng Rasul waktu lahir mana? Setan, iblis tidak bisa beraktivitas. Semua makhluk Allah bergembira lahirnya baginda Rasul. Hanya satu makhluk Allah yang menangis ketika Rasulullah lahir. Iblis, setan, jari dengeng Rasulullah lahir ke alam dunia. Jurik mace. Eta jurik teh keur can lahirna Rasul mah bulak balik bae ka langit sok ngadengekeun caritaan malaikat. Dina peuting harita mah teu bisa tembus ka langit teh kusabab ngumpulna para malaikat keur bertasbih mengagungkan nama Allah menyambut gembira kelahiran baginda Rasulullah. Makana Nabi mah nya kaistimewaan gempur ahli langit ahli bumi teh dua kali, hiji keur waktos lahir, nu kadua keur perjalanan Isra jeung Mi'raj, nyieun gempur ahli langit, nyieun gempur ahli bumi. Urang mah pan nyieun gempur teh bawa poe. Bener. Nyieun duit da mau mayar. Nyieun duit kos hooh, demi Allah, Allah. Kalau ditagih mah masyaallah eta kalah. Aya nu kitu di dieu. Bawa gitu. Buat sing taroban. Amin. Ya Rabbal. Nah, begitu waktos-waktos dina keistimewaan anu terakhir Rasulullah lahir ke alam dunia tepat tanggal 12 Rabiul Awal wengi Senin tahun Gajah, lahirlah sosok manusia mulia. Siapa beliau? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Kusoy bin Kilab bin Murad bin Ka'ab bin Lu'ay bin Golib bin Bihir bin Malik bin Nador bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Ma'an bin Nidar bin Adnan. Wajib umat Islam kudu apa silsilah baginda Rasulullah. Lahir Rasulullah dipaku weh ku Siti Asia, diasongkeun ka Abdul Muthalib, naha teu diasongkeun ka bapa, sabab Sayyid Abdullah wafat ketika perjalanan menuju Madinah usia 2 bulan kandungan Siti Aminah. Sayyid Abdullah mah wafat ngantunkeun, makana dipangku kuru jantan aki, dibawa berkeliling Ka'bah 4 penjuru Ka'bah, rukun Yamani, rukun Iraqi, rukun Hajar Aswad jeung rukun ini jadi rukun apa? Rukun iman, jadi kan rukun iman. Rukun Yamani, rukun Iraqi, rukun Hajar Aswad. Hah? Jeung rukun Syami. Eta opat rukun eta bergembira lahirna Rasulullah dikurilingkeun di Ka'bah ku Abdul Muthalib. Eta opat ujung nage Ka'bah teh bergembira sabab lahirna Rasul. Di mana aya nu lahir bergembira? Bener ta?
Cuman dia nu lahir kitu kubah masjid bergembira anjulan-anjulan ayo. Aya mana? Benar? Hanya baginda Nabi Muhammad. Makana dibab berkeliling gebur cahaya Rasulullah tembus ka langit katujuh Allah. Cuma malaikat, ya ya cahaya cenah ngelekeun cahaya kami. Cahaya saha? Seoreng eta cahaya kaluar tina wajahna baginda Nabi Muhammad. Anta syamsun, anta nurun fauqan nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqan nuri. Engkaulah matahari, engkaulah purnama, engkaulah cahaya di atas cahaya. Itulah baginda Nabi Muhammad. Lahirna Rasulullah, makana we bahasa tu peringatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya we potoan. Ni gunung kitu poto aing ya. Allahumma ikan nyengir batur baralem aing unggul pamer huntut. Masya Masya masyaallah ta makana diperingati ku urang. Kasimpulanana naon hikmah nu dicokot tina peringatan ieu sing aya perubahan sikap cinta di tea nu tadina teu ibadah sing baik ibadah nu tadina tara salat sing baik salat nu tadina tara sedekah sing baik sedekah aya peningkatan taun ayeuna kos ieu taun hareup kudu leuwih ti dieu insya sok ibu ge sing aya perubahan ngingetan ngajak kasalah kita bapak ge sarua nya sarua ulah cicingan peningkatan tadi saunggal poe atuh saminggu sakali poe Jumaah biasa mangkat setengah 12 engke mah setengah 7 geus mangkat Jumaah aya teh aing mah hese engke mah ku ibu ingetan setengah 7 tah mangkat Jumaah teh alus mun setengah 7 mah pahalana panggedena setengah 7 menangna onta setengah 8 menangna sapi setengah 8 menangna kebo setengah 10 menangna soang setengah 11 menangna hayam setengah 12 menangna dong soang jam 12 kurang 15 menangna dong hayam jam 12 kurang 1 menit menang nandong piit liwati jam 12 menang natai hayam kena ingetan bu ibu salah kina kermacul gak di sawah iya gak di kebun panggil bu ibu teh papa aja teringgir di kebun kita temeli bahasa papa udah jangan ngoret aja apaan sih udah sesana balik tuh ngeganggu aja ini kan kabok segaru lagi hari Jumat jangan ngurusin aja pacul cilin paculnya aku balangin tungtun salah kita mandian pe Jumat teh guyang pasok tara ingin tara kene wae guyang ini malam naon malam Kamis ah Jumat ayeuna praktek siapkeun bakna siapkeun cihaneutna buka bajuna golerkeun dirinya ublek-ublekan beringgi mandian pakaian sing kaset sina mangkat salat Jumat. Ibu sudah menanti di belakang pintu menunggu suami pulang. Salaki balik Jumat yang sudah buat lempang ya salaki nanti di masjid. Kan masjidnya jauh jadi ini lah lempang. Berapa hujan lupa. Di soledan sehari pun ibu. Ketok pantok. Assalamualaikum. Istri muka pantok nyambung. Waalaikumsalam. Apa sehat? Alhamdulillah, hari kelima dicagal, hari kelima yang dirawat. Canak panangan caroge teh ciu. Pamajikan mapageun salaki balik ibadah dicium leungeunna ikhlas ridho hatena hayang meunang ridho salaki 70 dosa leutik dihampura atau gagabah 70 dihampura kumaha lamun 2 kali 140 kumaha lamun 3 kali 210 cek nini-nini nu hadir Ustaz kumaha lamun si Abah balik Jumaah kumaha dicok cerok kumaha manyok cerok na dosa mah dihampura si Abah na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maot si Abah atau dicok cerok dia beres tena lawang panto pak kulat ayo urang ngali ke ruangan tengah semohon mangga tungtun lengan katuhuna lengan kanan cekel ulah sukuna
kosong kuna di kota nggak jengkang batur cekel ngena sok pas kerang kerang bobohan bahela anterkan karena tempat calik teh tempat calikna pak sok calik dirinya semua pada ngeleut naon kopi wae teu naon panyanakeun ku bojo teh pak ieu kopi saepkeun pak tarentosan mohon salit deui beres teh salah kita diuk dina nu kieu ibu teh gancang langsung kana tutur salaki menta hampura pasok tara aina jumaah aina praktek bari cerik supaya hate salaki tersentuh mere hampura sabab ibu mah aya di ridona salaki menta ka dieu cerikna kumaha kiai kumaha lagam terserah kan beda-beda lagam Bogor Tangerang beda cerikna mah asal ada Cianjur cerik teh leuleus Cianjur kadang ada haram eta uco leuleus kitu leuleus pada Bandung cerikna tara gogoakan kitu mah haleu warna kuyum orang Bogor atuh da kadahar halus orang Banten beda deh teh nyaho ngaran rombo tadi eta cerik kumaha cerikna kieu dicontohan tutupanna aya ngabagikeunna pane cerikna kudu ngabagi teh ngabagi teh rame hay sia kunaon ingetkeun dosa para lain aing mah rumah tangga geus 36 taun incung geus boga 4 minatung geus boga 3 kakara aing mah saumur-umur siam menta hampura kana tuur aing nepikeun ka ceuri kos kieu aing tiba heula ge hayang menta hampura ka sia teh pan sia jumaah na ge kakara jumaah hayang di hampura naon loba dosa weh can bisa kumaulah kanu jadi salaki yang dihampura besi ke umur alhamdulillah hari ingat pala badinya si bersihnya ayah iji dahi dosa weh dosa naon kamari mana rek mangkat ke Jakarta kuat dan terjadi dah ongkos na uwur duit langitnya lain ku tuyul usaha atu wah yang dibalanjakan dibalik kenal dibalik kentong kol jeng beas kan bes asak mah dihakan ke kusia-sia kene wah ing daang jeng kong kol itu duit aing kemari lengit hampura aingnya ku aing dihampura bersih insyaallah gue gantar kakaitan sing ngarek motif lah mama gak ada emang diantos hampura nyapa tuli lakti lalakinan ucuri Hai bapak kunaon mah kecerik? Aing geus sarua loba dosa. Dosa naon? Nek banget ka Jakarta teh aing lain gawe. Naon atuh? Kawin deui. Jawab ku awewe, mun ayeuna salaki urang kawin deui rido teh. Jawab ku lalaki, lamun ku Allah ditakdirkeun kawin deui jeung parawan nu geulis, daek teh. Awewe satuju? Satuju. Lalaki satuju? Satuju. Lanjutkan. Pas setengah satu mudah-mudahan sing aya manfaatna insyaallah dina sanes waktos dina peringatan acara sanesna tiasa tatepang deui disimkuring di alam cekap subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin hadanallahu wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.